Assalamualaikum. Belanja, oh belanja. Mana-mana lah. My mommy. Di warnaan. Hayam meuni aralus cenah. Titit. Pindah toko lagi. Sweater naon ngaranna? Eueuh juga teh. Sweater. Sweater biasa. Lepis ongko. Ih, maksudnya lancin lepis. Ternyata begini nganter yang belanja ya. Aduh, si Solehudin, Solehudin. Meni susah dia mah kalau belanja tuh susah, harus yang dia mau. Ya iyalah, gue juga begitu sih. Maksudnya rujit gitu loh, dia tuh kalau belanja rujit. Beli sabuk buat my babe. Aduh, emang meni cerah. Ya, ini my mommy, ini dia si Badung. Naon maneh? Atau geus pang meulikeun baju. Alah, dipilih, dipilih. I love you, Ma. Mana lope, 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 lope. Lagi milih-milih kopiah buat babeh, babeh aku tercinta. Beli di kaos, udah beli celana, beli jaket. Jadi edisinya adalah nganter si oleh belanja. Nasib, nasib sih. Beli cincin buat ibu negara. Naon? Anting mah tada pemilihan aya nu resep ulah nu pilihan. Coba iyalah hek mah we. Mana mah cincina? Anu tadi mah kitu teh resep. Ulah nu tadi mah jiga Syahrini nu cetar. Nu biasa we. Nu biasa orang kampung pake, harga gak masalah, yang penting murah. Baik Ria Ricis. Aku disuruh beli gelang atau anting, tapi aku males, males pake. Tangan-tangan purah kasawahan. Sehat selalu, Ma. I love you. Mana? Iya si manis jembatan Ancol, kayak jembatan. Iya we nu leutik. Nah, iya mah jiga jembatan Ancol, cuy, jembatan. Nah, iya we nya. Oke. Beda cenah ek. Wah. Hek mah anting, gelang. Cenah mah ek gelang. Jang gonta-ganti asik. Ida mah geus we ieu lah. Jadi leungit ge teh nya anu ieu mah. Mahal-mahal teuing make teh leungitnya ah. Gelangna moal mah. Anting? Oh, bagian mayar, bayar sendiri. Nah, di gambar. Ngarah gampil naon? Ibu teh moal pusing ningali gambar. Oh, siap. Ya, harus pandai menggambar, bro. Ya, sekarang kita mau beli cat buat ngecat depan rumah. My mommy, maaf ya, kita jalan kaki. Deket sih. Iya. Mau nyebrang pemirsa. Kayak tuh jadi yuk, let's go mami. My mommy, tolong, tolong, tolong berikan saya. Hayu, ulah sok eureun. Nuhun, Bapak. Udah weta. La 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 la, my mommy. Oh bunda ada mangga. Tiada dirimu kan selalu ada di dalam hatiku. Mama sehat selalu ya Maya. Amin ya Allah, sehatkan aku dua orang tuaku. Maafin aku ya Maya. Bunda, iya. Nama tuh Engkaulah muara kasih dan sayang kah? Hah? Chat na. Nana. Warna engke warna nama ayeuna nama mana heula? Pan kudu milihan. Ku urang milihanna. Mau beli cat? Yap. Lama kali lagi nungguin cat. Keur nungguan cat, aduh meni di lain. Ye, udah sampai di rumah, habis beli cat. Terus jadinya mau ngecat. Terima kasih yang udah nonton. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa di subscribe, oke? Dah, assalamualaikum.